kelompok 2, Nami Abdi, Davia Fasyatala. Abdi Hanif Razalifai. Abdi Yosua Aditya Setiawan. Abdi Rizky Fitriana. Abdi Kirana Riani Putri. Ayeuna urang rek nyieun 2 kadaharan populer nyaeta kue oreo kukus jeung kulit lumpia goreng. Di mana beli bahanna? Rek beli bahan orena di Alfamart. Gigirin Ima Davia. Davianya. Jadi ayeuna teh urang rek ngabagi-bagi tugas. Kirana jeung Fitri meuli kulit lumpia, Abdi Razan jeung Yosua hoyong meuli Oreo di Alfamart. Rek meuli Oreo di Alfamart. Nyeker. Abdi sareng Yosua teu nganggo sendal ka Alfamart. Urang tos mendakan Oreona. Beli 2. Tilu. Tilu. Halo sadayana. Janten urang gaduh kulit lumpia. Ayeuna nuju ka Imah Davia. 1 hour later. Buat camilan barudak. Ayeuna orang rek ngagoreng kulit lumpia. Terus mimiti nambahkeun minyak kaloyang. Ayeuna asupan kulit lumpiana ka wajan. Sabab minyakna geus panas. Ayeuna parantos siap, urang angkat tuangan tina loyang. Sanggeus eta urang tutup sarta aduk. Jadi urang teh mulai bikin kue Oreo. Jadi Yosua keur misalkan krim Oreo. Ih, serem banget demi Allah. Ih, Yosua. Alamak. Rek naon deui, Yos? Ayeuna urang rek ngeblender Oreo. Urang nuangkeun susu saeutik-saeutik. Ya. Ayeuna urang keur ngisi cai buat kukusan Oreona. Lamun campurannya tos agak cair, Tuangkeun ka cetakan aluminium foil. A few moments later. ayeuna urang rek nyobaan babarengan kadaharan anu geus dijieun. Ini kue kukus Oreo. Iya, kulit lumpia goreng. Yeay. Dar. Sangat. Ambil.
dan geus rengse. Lanjut, dahareun kedua. Cobian. Tos rengse. Yeay. Itu kan urang kedah ngawawancara batur urang. Penasaran saha anu urang hoyong wawancara? 1, 2, 3. Ayeuna simkuring sareng rerencangan geus jeung narasumber. Saha mani anjeun Tisya Ayu. Janten ieu dua kadaharan kado anjeun bade cobian. Di antara ieu kadaharan, naon anu dikaresep mana? Nu ieu kulit lumpia. Kunaon geus nu eta? Soalna simkuring resep ke nu kadaharan lada. Kan lumpia mah amis. Jadi milih lumpia. Iraha terakhir Desya Nubian dan daharan siga ieu. Terus lila kemudian pas terakhir pas SD sudah nama. Kumaha selalu bisa gunakan kadaharan ieu. Kadaharan guna kulit lumpia. Kulitnya pas, terus garing, lamun kue Oreo kukus, namun kue Oreo mana tapi seret, terus lebih resep makanan nu asin daripada nu amis. Sakitu waras sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya baru dah. Gimana belum mau? Yos, gimana nih? Kernaon nih? Jadi kita malah. Action figure. Bukan. Action figure. Cuci tangan dong ya. Lapar. Ngambil aja. Lu begini, abis itu lu mundur, abis itu lu kayak gitu. Tuh, begini, abis itu lu begini. Ini Irahan terakhir Desya no. Saya wassalamualaikum bro.